Petugas maluru hiji layon korban lini anuka sagertane pangurugan di desa Cijedil kecamatan Cugenang Kabupaten Cianjur. Dina prona eta layon teh kapanggih 30 meter ti tempat tanah uruk dina kayaan anu geus teu robah. Hiji layon korban lini kapanggih nalika petugas di PUPR keur memerese sapang urugan make alat berat di Kampung Cijedil, Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur. Layon korban kapanggih 30 meter anggangna tina tempat urug Cugenang balukar lini anu karandapan di Cianjur sawatara bulan anyar kaliwat. Nalika kapanggih posisi layon teh dina kaayaan nangkarak turta tembong babagian tak-tak jeung sukuna. Petugas di tim SAR saharita ngaevakuasi eta layon anu kapanggih dina kaayaan geus baroba. Turta teu bisa kanyahoan awewe lalakina, tapi tina ciri-cirina korban make kameja panjang pulas biru dongker. Satu orang. Ada ciri-ciri khusus kan? Ciri-cirinya memakai sulit kalau dilihatkan, cuma hanya terlihatnya dari pakaian ini aja, tangan panjang warna biru dongker. Abu-abu lah. Lihat aja gitu aja. Kibari eta layon teh dibawa ke kamar jenazah RSUD Cianjur pikeun diidentifikasi. Petugas ngageuing ka warga nu ngarasa leungiteun kulawargana balukar lini Cianjur bisa ngadeg-deg ka kamar jenazah RSUD Cianjur. Hairi Setiawan, Bandung TV.